Begitu kepada Pak Ustadz, waktu dan tempat kami dipersiapkan. Ya, jazakallah. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa miqdarih, wassalatu wassalamu ala khairi khalaqih, habibina wa syafi'ina wa uswatina wa qudwatina wa qurrata a'yunina, Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'al huda ila yaumin la yanfa'u malun wala banun illa man atahu Allah biqalbin salim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdina qalbi wa ilham malaikatil muqarrabin wal qarabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faqala ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may yu'azim sha'airallahi fa innaha min taqwil qulub. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyuna sayyiduna wa maulana Muhammad man intaqala li ta'allama al-ilma ghufira lahu qabla an yakhtuwa aw qala kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Hadratul mukarramun wal muhtaramin, akhil kiram wal ajiz, pengatur waktu, penata acara, pangarsana Kang Haji Agus, oge reng-rengan DKM Masjid Baitur Rahmah, pengurus daerah setempat, jajaran RT RW na kasadayana, ayyuhal talib wa talibah, namanya diuningakeun ku pangarsa pengatur waktu bahwa syukur ke Allah urang sadayana parantos digubahkeun tina sifatna maut sementawis anu mana diuningakeun ku para alim ulama an-naum ikhwatul maut, kulem teh tidur bapak-bapak sadaya, ikhwatul maut saudara masih keneh rerencanganana wargina maut nu ngabentenkeun maut sinareng kulem ari maut mah anu kaluar tina jasad manusia teh nyaeta ruh sultani, ruh anu marentah ngalengkah, ruh anu marentah ngepatkeun panangan, ruh anu ngagerakkeun anggota tubuh urang, eta teh disebutna ruh sultani. Sehingga anu nuju kulem mah ruh jasmanina aya masih keneh ngap-ngapan, bahkan ngorok atanapi disebutna kerek tibra, terasna masih keneh pulusak kilisik, ruh jasmanina masih keneh tumetep aya dina jasadna. Oge ruh rubanina masih keneh netep, sehingga aya anu ngimpen sareng ruh-ruhna para aulia, ruh anu suci, rezeki numpang ageungna setiasa tepang dina impenan, ngimpen sareng junjunan alam baginda sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga itulah rezeki numpang ageung-ageungna bapak wargi sadaya. Adapun jalmi anu totalitas keluar ruhna dina jasadna nyatana anu parantos innalillahi wa inna ilaihi rajiun, anu tos total eta mah ruhna keluar, ruh jasmanina, ruh rubanina, sinareng ruh sultanina. Wagi sadaya bapak hadirin bahwa ruh tetiasa digambarkeun kulir ruh min amdi rabbi,
Ananging wargi sadaya bahwa dikuningakeun ku para alim ulama urang sadayana kedah bersyukur bahwa diuihkeun deui ruh sultani kana diri-diri urang sadaya tina sifatna maot anu sementawis sehingga anu tiasa ngimpen teh tepang ruh sultanina sareng jalmi-jalmi daerah-daerah sehingga lamun urang sadayana ieu teh parantos katincak di mana ieu teh oh dina impian eta teh ruh sultanina parantos kadinya sehingga wargi sadaya lamun anu nuju pulang di Curan Caret raraina muka wajahna di Curan Cali tah ruh sultanina teh moal tiasa lebat deui sehingga dibersihan heula lamun can dibersihan heula mah eta teh ciga nu teungar kalongeun ciga nu stres kumargi ruh sultanina teh acan lebat. Pawargi-wargi sadayana urang parantos digugahkeun anu mana panca indra anu modal utama ti Allah sabadana nyawa urang sadaya maka panca indra anu paling utama bahwa soca urang tiasa bentak sinareng paninggalna teu sakedik wargi-wargi sadaya begitu socana dibentakkeun poek mongkleng abi kantos gaduh komunitas atanapi majelis tunanetra di daerah Buah Batu eta teh rata-rata komunitas tunanetra jalmina teh nu tadina ninggal nyaeta tina panyawat stroke sinaran darah tinggi akhirna dicabut paninggalna begitu gugah pulang teh poek bapak-bapak sadaya dan tiasa ninggal. Itu anu dina hadis Nabi bahwa Quran sateu acan dicabut ku Allah aksarana maka urang sadaya manfaatkeun soca bade ulang ngaoskeun heula Al-Qur'an gugah ulang ngaoskeun heula Al-Qur'an kumargi dina hiji mangsa eta aksara Al-Qur'an teh dicandak ku Allah nu paling caket begitu gugah soca urang bentak poek teu tiasa ninggal bahkan cepil urang sadayana tiasa diuihkeun deui jeung pangdangunna kumargi teh sakedik begitu gugah pulang langsung ngahiung cepilna dina rupi-rupi panyawat bahkan wargi sadaya urang tiasa angkat ka jamban tiasa ngalangkahkeun dua sampean teu sakedik begitu gugah pulang sampeana kaku syariat zahirna mah cenah panyawat stroke bahkan panangan teu tiasa usik lamun cek abi mah eta teh maot dikredit da enak usum kreditnya motor bumi ge dikredit kendaraan dikredit maot oge rata-rata enak teh usumna dikredit tahun kahiji sampai anak kaku teu tiasa ngalengkah tahun kadua pananganna teu tiasa usik kaku tahun katilu ieu na bengong tahun kaopat na lunas modal wargi-wargi sadaya urang syukur ka Allah panca indra diuihkeun deui sabada nyawa urang diuihkeun deui nyata ruh sultanina bahkan dipaparinan kakiatan dipaparinan taufik ku Allah Subhanahu wa taala tiasa kajamban tiasa ngalengkahkeun dua sampean ka ieu masjid wargi hadirin rahimakumullah saur para alim ulama dikuningakeun aya genep golongan jalmi anu bakal bagja hirupna di dunya parat ka akhirat hiji nu bakal bagja hirupna di dunya parat ka akhirat anu sering-sering sumping ka masjid sateu acan digotong datangna ka masjid lamun tos digotong datangna ka masjid tertutup sadaya amal salehna amal kebaikanna ing qata'a amaluhu tos tetiasa medabal amal saleh deui mun tos digotong datangna ka masjid jalmi nu baca nu sering-sering sumping ka masjid sateu acan datangna ka masjid digotong kana pasangan nomor kadua anu bagja hirup di alam dunya parat ka akhirat teh nu sering-sering netepan dipengkereun imam sateu acan salatna dipayuneun imam sanes jalmi polontong jalmi gede hulu tapi tos teu aya nyawaan we tah nu salatna dipayuneun imam mah urang nu sering-sering salatna dipengkereun imam itu
ulah jalmi anu baca sateu acan salatna dipayuneun imam tos disolatkeun judulna lain salat deui. Wargi sadaya nomor katiluna jalmi nu baca di dunya parang ka akhirat teh anu sering-sering kumpul ngariung jeung ahli masjid sateu acan diriung-riung ku ahli masjid. Jalmi anu tos diriung-riung ku ahli masjid anu tos diumumkeun kana tawa kana speaker inna lillahi wa inna ilaihi raji'un si anu bapak anu parantos ngantunkeun breng ahli masjid darongkap ngariung di bumina. Tah sateu acan diriung-riung ku ahli masjid anu baca teh anu sapertos bapak-bapak kieu ngariung jeung ahli masjid. Alhamdulillah. Wargi sadaya nomor kalimana anu bagja hirup di dunia ke akhirat teh nyaeta anu sering-sering maca Al-Qur'an sateu acan dibacakeun Al-Qur'an. Dibacakeun nanti surat Yasin hungkul deui. Tos dibacakeun Al-Qur'an kitu mah tos tertutup amal soleh. Maka terakhir anu bagja hirup di alam dunia teh anu sering-sering silaturahmi di muka dunia nyaeta di luhureun bumi sateu acan lebet ka jero taneuh lebet ka jero bumi. Nu silaturahmi nyaeta ka wargi-wargi kaum muslimin nyaeta di luhureun muka bumi. Maka wargi sadaya nu paling pokok mah abdi teh dongkap ka dieu silaturahmi deui. Alhamdulillah rombongan manakib anu setiap malam Jumat di Balai Endah di komplek GPA Grand Pasudan Asri Jalan Lohan di Bapak Haji Heri tiap malam Jumat sarumping ngiring kana ieu pangaosan. Sok setiap malam Jumat aya majelis manakib Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani bagi sadaya. Ikhwatul kiram bagi sadaya. Maka di akhir zaman ieu diuningakeun bahwa saur al-Imam Ghazali rahmatullah alaihi wa nafa'ana fa bi ulumi. Di akhir zaman itu teh galibna jami-jami umumna maut hatekna. Para alim ulamana sare hatekna. Sedangkan tadi diuningakeun anu kulem jeung anu maut eta teh babarayaan duduluran. Diuningakeun bahwa akhir zaman ayeuna ulama-ulamana seueur anu sare kulem tidur hatekna, masyarakatna jamaahna mararaot hatekna. Wargi-wargi sadaya tanda-tandana jalmi anu maot hate tos teu aya istilahna prinsip dina kehidupanana. Kumaha gambaranana sapertos lauk cai anu tos paeh. Lauk cai anu tos paeh tawes, bawal, atanapi pedak itu teh lamun diuyahan bakal janten asin, lamun digulaan bakal janten amis. Naon margina paeh. Tapi nu hirup mah sapertos lauk di laut, nu hirup laukna sanajan suasana jeung kaayaan asin cai laut teu ngabawakeun asin, angere tawar. Naon margina hirup laut. Tak akhir zaman masyarakat umumna para jamaah atau nabi disebutkeun warga-wargina itu teh mararawat hatena. Tanda-tanda maut hate terbawa ku suasana jeung kaayaan, terbius ku kaayaan. Sedangkan anu sakti di alam dunya hatur uningan kasadayana wargi-wargi nu sakti di alam dunya teh nomor kahiji nyaeta suasana lingkungan, nomor kedua waktu. Itu suasana lingkungan teh sangat dahsyat. Putra ulama, anak kiai, cicing di terminal bakal janten preman. Anak preman ngiring tilu dinten pangaosan ngariung jeung ahli masjid bakal janten soleh ahli masjid. Kagantaran suasana jeung kaayaan teh sangat mempengaruhi jeung sangat dahsyat. Diuningakeun ku Al-Imam Jarnuji rahmatullah alaih salah sawios madhab Imam Hanafi di daerah India bahwa mantana muningakeun dina kitab Ta'limut Ta'alim ya badar faunaz zabarabat bidati baqala hissamat.
tatkala ular mematuk beurahna teh itu aya jeda, aya antara. Tapi hasil gaul pergaulan lingkungan sangat dahsyat babari mempengaruhinya. Itu cepat wargi sadaya. Sehingga dina akhir zaman kiwari itu teh suasana jeung keadaan sangat mempengaruhi. Sehingga suasana jeung kaayaan sapertos di lingkungan-lingkungan anu sapertos di daerah Riung Bandung ahli Masjid Baitur Rahmah inilah anu bakal nyelametkeun. Berjamaah subuhna hebat dahsyat. Nu biasa nama abdi ningali tiap-tiap daerah sok rajeun abdi 40 hari setiap tahun 3 dinten setiap bulanna ningali di masjid-masjid daerah itu anu di masjid teh ya tos manula anu angseuna teh geus sekitar salam Bapak sadaya. Sampai pernah terjadi hayo we alhamdulillahirabbil ahyana pada amat kanang geus ripuh aya geus jam 3:30 teh pantuduh meureunna cetak tungtung nama subuh di tempat teh bah naon parantos subuh waktos parantos subuh ripuh meureunna nya tuduh ti beurangna jadi pabolit subuh tepat teh naon bah waktos parantos subuh itu gambaran sapatos gitu tiap-tiap masjid wargi sadaya. Bahkan diuningakeun tras-trasan di daerah kota Bandung maseueur naon teh Pulau Burung itu teh kongkorongok hayang kapungkur kongkorongokna teh nasbeh sehingga dahsyat itu teh mempengaruhi kana lingkungan gagah musabat kongkorongok hayang. Diuningakeun dina Kisahul Anbiya bahwa kongkorong hayam jago teh tasbih subuhul qudus rabbul malaikati waruh nganyusikeun ngabersihkeun ka Allah. Sehingga di zaman Nabi Sulaiman alaihi wassalam bahwa hayam teh jantan guru. Itulah keterangan ayat hadis Nabi khudil ilma walau pipah bahai. Canak ilmu sanajan dina paham satok atanapi nu kaluar di hewan sapertos telur lamun di hayam canak we ari dipotongna mah ulah paling lamun seueur manfaat teh itu keterangan khudil ilma walau pipah bahaim teh terjadi di zaman Nabi Sulaiman alaihi wasallam. Tatkala Nabi Sulaiman parantos nundukkeun Ratu Balqis supaya lebet Islam, maka kedah dibimbing ka islamanana kedah hakna carogena anu tos muhrim. Sedangkan parantos tunduk lebet Islam tapi begitu diajak nikah nolak Ratu Balqis teh. Sehingga berbagai macam cara Nabi Sulaiman dimimiti cimani gajah dipakai sasalaman medu teu neurah. Bangsa jin ditanya itu suhunkeun jampe peretna teu neurah. Itu aya zaman ti baheula tah hayang ka awewengan eta. Akhirna Nabi Sulaiman teh parantos taat. Ieu kedah kasaha nanyakeun, kedah kasaha guru ieu keur hayang supaya kaperetna Ratu Balqis. Maka dina waktos tabuh tilu, abi dongkap lagi tabuh tilu sarua, janari lah. Nya kongkorong hayang jago teh. Subuhum kudus Rabbul malaikati waruh. Tah eta sami tanya teh. Kabeh hewan, kabeh jin, kabeh bangsa jalmi asip pimpal hoya ulama anu janten perdana menteri Nabi Sulaiman parantos taat. Maka anu can ditanya teh cek Nabi Sulaiman eta hayam jago. Maka saur Nabi Sulaiman hayam aya perlu kaula. Maka cek hayam jago berdialog sareng Nabi Sulaiman paham kana bahasa sato. Hoyong naon? Ya Rasulullah, cing dek nanyakeun anjeun lamun hayang kabikanggung acarana. Oh gampil ya Rasulullah. Tingali abdi tos netepan Isra. Janten netepan Isra teh aya di zaman Nabi Sulaiman tah dina kitab Kisahul Anbiya. Begitu rengsek netepan Isra tos suruh. Maka Nabi Sulaiman ningali eta hayam jago. Hayang nakabikan ternyata disiasati kan namina perempuan mah namina kaum Hawa mah
ibu tadi siasati tah eta hayam jago nyiasati kana rokrang kana awi ketok barukan aya hakaneun hayam mikang teh jauh nyamperkeun kana parak maras anu masih kena can nikah nu jarolong tah sok siasati mah aya duit modal duit naon kapet-kapet tah reupeunana jauh nanyakeun nomor HP tah zaman Nabi Sulaiman eta hayam jago kana rokrang ketok nyamperkeun eta hayam nikah geus nyamperkeun mah langsung we nyamak eta mamipirkan jalan gigirna jo langsung kacrek atuh menta turun tah hayam nikah teh patot baca hayam jago teh kakaracos oh gitu hayam nikah teh geuningan babari janten disiasati tah akhirna ngadamelkeun ka Asif bin Barhoya bangsa Ifrit nyaeta istana tina kaca tah sapertos kitu awal mulana Nabi Sulaiman teh nyaeta kapungkur ku hayam jago sampai ka zaman para tabi'in wa tabi'at para aulia para solihin hayam jago teh bapak pasadaya dahsyat ngagugahkeun netepan subuh ngagugahkeun tahajud tapi kiwari mah medung tah hayam jago kongkoromok teh nepikeun ka gunung seueur burung teh gara-gara kongkoromok teh dianggap kongkoromok hayam jago teh dianggap zaman kiwari mah raja teh nu nyari teh anu nonton sepak bola nu surah gitu oh rame tah kam sore-sore ge teh tepan magrib sing jarewet wah persibnya tah waki-waki sadayana bahwa di akhir zaman sapertos kitu gambaranna bahwa seueur jalmi-jalmi anu maot hatena para alim ulama seueur anu kulem hatena tanda-tandana kulem hatena para alim ulama patojaiyah sinaran lisana akhir zaman diuningakeun ku al Imam Ghazali kasirul ilmu lisan jahilul qalbi seueur anu pintar lisana tapi bodoh hatena sampai kata aya kasieun dina hatena bapak wadi sadaya tah urang dieu mah bagja nanggal dina kasieunna ku Allah teh tinggal manetepan sukuhna me jadi pangersana Allah yarham manon jaya kapungkur wa khair afadi Allah yarham manteuna nguningakeun bahwa nu sieun ku Allah mah aya 3 cirina sieun ku Allah mah lain kudu lumpat tapi karena berjamaah sholat tepat sieun ku Allah mah lain nyumput kuning tapi berani merangan hawa nafsu berani sieun ku Allah mah lain loba batur tapi taat turut kana pitutur Rasul tah tanda-tanda na aya kasieun ku Allah teh kana sholat berjamaah tepat kiwari para alim ulama tara kesana tepan berjamaah nate alasan tos pangaosan di anu tos pangaosan wengi teuing di anu salat subuhna teh kaberangan tah alhamdulillah urang mah tanda-tandana aya kasieun ku Allah teh kana salat berjamaahna tepat sieun ku Allah mah lain nyumput buni tapi merangan hawa nafsu berani sieun ku Allah mah lain kudu loba batur tapi taat turut kana pitutur Rasul dina aya kesempatan wargi sadaya aya contoh nu mata kabongroy surti nu mata kaharti pikeun nasihat panghudang niat nyaeta membangkitkan gairah kana amal ibadah muga-muga bapak sadayana siap kanggo pupingkeunana aya pengorbanan kanggo urang sadayana cari pulikeun ka rengsena ieu acara insyaallah sareng sadayana bismillahirrahmanirrahim seueur korban keur agama maka seueur paham dina agama saeutik korban keur agama saeutik paham dina agama salah korban keur agama salah paham dina agama catat dina ati urang sadaya
mun urang hoyong seueur kepahaman dina agama anu dikuningakeun mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin teu aya kajabi jalmi anu dipikeun cinta ku Allah janten wali-walina Allah nu dipahamkeun dina agama hoyong paham kana agama teu aya kajabi aya korban keur agama bahkan seueur pengorbanan dina agama seueur kepahaman dina agama mun sakedik dina agama korbanan sakedik pemahaman dina agama nauzubillah salah korban keur agama salah korban keur agama anu diuningakeun nyaeta niatna teh keur haliah dunya diuningakeun ku baginda sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa niat jami-jami teh kabagi dua nyaeta jami-jami teh aya niatna teh dina agama mayyusawwaru min amalil akhirah summa yasiru min amalid dunya bisuin niat rupa nama rupa pagawean amalan akhirat tapi jantan amalan dunya kusabab awonna niat teu sakeuning nyaeta wakam min amalid dunya summa yasiru min amalil akhirah bi husnin niat teu sakeuning pagawean dunya tapi janten amalan akhirat kusabab saena niatul mukmin khairun min amali niatna seorang jami beriman langkung sae tibatan amalna catat kusoki sadayana niatna urang sadayana cari dina ieu katempatan ngalap pitutur ti para rasul nyaeta nasihat panggudang niat bagi contoh-contoh anu mata kabongroy surti-surti nu mata kaharti teu aya kajabi dawuhan Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum udah taat ka Allah jeung ka Rasul wa ulil amri minkum jeung ka para sahabat Nabi ulil amri minkum seluruh tafsir dina Jalalain oke tafsir sopatut tafsir kitab Syittah sinaran tafsir nyaeta Ibnu Katsir sadaya ngamuningakeun ulil amri minkum teh ay khulafaur rasyidin min ashabi para khulafaur rasyidin sahabat utama sinaran para sahabat Nabi janten kedah taat ka Allah taat ka Rasul oke nuturkeun para sahabat Nabi sahabat Nabi sapertos bentang mun urang sadayana mika cinta ka sasawios para sahabat Nabi maka moal tersesat salamina anu dilarang teh sapertos orang-orang Syiah nyaeta anu ngalukeun condong ka ahli bait ngapirkeun sahabat anu sanesna kaum Wahabi Khawarij nyaeta anu ngalukeun sahabat-sahabat sanesna ngabenci ka ahli bait urang mah ahli sunnah wal jamaah ahli bait teh mika cinta sahabat anu sanesna ge urang sadayana taqdim wa ihtiram maka contoh nu mata kabongroy teh kisah para sahabat Nabi sehingga seluruh para wali-walina Allah Ta'ala termasuk Sultanil Aulia Tuan Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani miblat ka sahabat Nabi dikuningakeun tomboroni jeung sahabat Nabi nu pangburangna dalah jeung korong kudana anu nampel dina irung kuda sahabat maka derajat kami teh sahanapun korong kuda sahabat jeung Tuan Syekh Abdul Qadir eta teh Sultan Aulia rajana para aulia guruna tarekah wagi-wagi sadaya maka pikeun contoh nu mata kaboro-boro teh teu aya kajabi kisah sahabat dina kisah salah sawios sahabat Rasul ternama aya nu jenengan nyaeta anu sebatna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad namina nyaeta Sauban radhiyallahu anhu salah sawios keturunan daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu eta Sauban radhiyallahu anhu gelarna teh hubban sadidan hartosna teh nu mika cinta ka Allah jeung ka Rasulna banget kacida tanda-tanda mika cinta ka Allah jeung ka Rasulna azan belum berkumandang maka Sauban mah parantos aya dina tempat pangsolatan
parantos aya di Masjid Nabawi tos pangpayuna azan belum berkumandang. Itulah anu boga gelar hubban sadida, mika cinta ka Allah jeung ka Rasulna leuwih tibatan kana dirina jeung ka kulawargana. Gambaranna sapertos Thauban radhiyallahu anhu mika cinta ka Allah jeung ka Rasulna teh leuwih tibatan kana dirina jeung kana kulawarga kana hartana. Sampai ka azan berkumandang terus aya di masjid. Seiring waktu berjalan, maka Thauban teh nikah cariosna. Begitu nikah, itulah arat basariyah, sifat kemanusiaan nu aya pangabutuh anu asal nama azan belum berkumandang parantos aya dina tempat pangsolatan kumargi parantos nikah wajib bilarian napakah masih keneh di perjalanan azan berkumandang teh kusabab kedah nyekor heula kurma kedah nganggon heula domba kuli kasar sawiyo sahabat anu sanesna bahkan diuniakeun bahwa kantos damel ka Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Maka sauban teh anu awal mulana sateu acan nikah azan belum kumandang sauban parantos aya dina tempat pangsolatan tapi parantos nikah mah kusabab bilarian heula napakah azan berkumandang teh anjeunna nuju di perjalanan. Begitu gaduh urang kali singkat cerita, maka kecintaan ka Allah ka Rasulullah teh makin menurun. Nu tadina azan belum berkumandang gerbujangan aya di tempat pangsolatan, begitu nikah gaduh bojo mah kusabab bilarian heula napakah azan berkumandang teh nyaeta masih di perjalanan. Atuh geus gaduh urang kali mah azan berkumandang teh ngeyong-heyong heula budak. Nyuman heula budak, datang heula ka imah lain buru-buru ka cai. Ieu bahayana warga di sadaya. Sampai ka pimpinan saneta grup Kang Haji Roma Irama giliran kanu sok kaganggu salatna ku pagawean. Subuh-subuh kalah ka maraton, salat zuhur ini badminton, asarna indit ka salon, salat maghrib lalajo senetron, minum cigalon, salat isya nyonyo handphone, tengah puting nyonyo nu templon, di akhirat bakal disemedon, bayar ka Agus tayong menangaran kurang. Warga sadaya sauban limang heula budak nyuman ngagalentoran heula budak maklum budak pertama di kalang urang kali mau resepna teh rerencangan ge aya apa ada rohlan eta mus pecean jeung budakna kusabab boga mimpi boga budak mau bisa nyelehkeun tah kana salat berjamaah. Itulah sauban sapertos kitu ngagalentoran heula budak nimang heula budak ngan nimang budak nage beda jeung urang omat kan mosok masih kana gaduh urang kali nimbang budak teh itu teh kedah anu syairna mendidik lantaran al bait madrasatul ula bahwa pendidikan pertama teh nyaeta ditimbang-timbang di bumi lamun nimbang-nimbangna kulaga cucuk cahyati mabok lagi judi lagi geus gedena teh tak eureun judina teh salah nimang budak aya menjadi satpam kuat melekna ditanyakeun ka indungna teh baheula keur dieyong-eyongna keur ditimbangna teh lamu Oma Irama cenah begadang jangan begadang jadi geus gedena teh begadang mah yo tah sampan mah ditimbang-timbang teh sakumaha Abu Thalib nimbang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu di Mekah lahirna Rasul ku Abu Thalib sallallahu alaihi Allahu ya adnani ya Mustafa ya Sofatar Rahmani. Begitu ditimbang-timbang ku syair eta budakna teh tibrata digolerkeun sauban geus capek tos damel nyamahna ge milu tibra digireun budak langsung kakasih Allah mah ditegor teh Bapak sadaya keur tibra sauban kulem ngimpeng kiamat alam dunya. Ai kiamat alam dunya kan gambaranna teh ngeri. Cai laut ka darat, gunung bararitu, bahkan jalmi-jalmi sapertos kupu-kupu, gunung sapertos kapas anu haliwar. Ai terangkeun ka budak TK jol anu ngajung ibu guru ari kiamat sakola henteu nya modar ayeuna oge kiamat meureun sakola oge urang bisa sakola. Wargi sadaya gambaran kiamat ancur-ancuran kaimpikeun ka Thauban saparantos kiamat bumi rata
tos rata kitu sauban singkat cerita gugah tina kiamat anjeunna ningali ka ashabus simal nyaeta golongan kiri jami hudang di kubur masing-masing boh di daratan di lautan nyaeta kumaha amal-amalna wakos di alam dunya nu sapertos hewan anjing dogi dan gogok nyaeta anu tukang kabatur nyaeta nyingsieunan aya nu sapertos orai nu tukang pucak pacok kana perekonomian aya anu tukang korupsi sapertos monyet hudangna di kubur teh. Maka kauban tekiateun anjeunna balik kakatuhuk ka ashabul yamin eta mah jalmi-jalmi anu sararae ngabreng kalawang surga disambut ku malaikat Ridwan penjaga pintu surga anu raraina sapertos ulah pelik bentang-bentang anu barangan. Maka dina hatena sauban dina impian dina mana sauban bertanya-tanya siapakah mereka saha eta amalna di alam dunya anu raraina berkedip-kedip nyaeta sapertos bentang-bentang anu barangan. Maka dikumandangkeun saur malaikat Ridwan ya sauban inilah jalmi-jalmi anu mana azan berkumandang anjeunna tos siap-siap ka masjid tos gaduh wudu di masjid tos gaduh wudu bade angkat ka masjid itulah anu dongkap ka masjidna nyaeta azan berkumandang tos gaduh wudu eta teh anu bakal jaga hudang di kuburna sapertos bentang anu baranan tos seet eta dituturkeun ku jalmi-jalmi anu leuwih caang raraina lir ibarat caangna bulan purnama ngabreng kalawang surga disambut ku malaikat Ridwan. Maka dina mana sauban siapakah mereka saha ieu golongan teh maka saur malaikat Ridwan inilah sauban nyaeta jalmi-jalmi azan berkumandang anjeunna tos aya di masjid azan berkumandang anjeunna tos aya di masjid maka inilah jalmi-jalmi anu bakal hudang di kuburna sapertos bulan purnama raraina. Mudah-mudahannya maka anu katilu mah leuwih caang deui raraina teh lir ibarat sarangenge lir ibarat panon poe ngabreng kalawang surga disambut ku malaikat Ridwan ngalahkeun golongan pertama jeung golongan kedua raraina lir ibarat panon poe disambut ku malaikat Ridwan jeung sauban saha ieu golongan. Maka saur malaikat Ridwan inilah jalmi-jalmi anu mana tatkala dan adan berkumandang adan teu azan dihalangkeun azan teu berkumandang anjeunna tos cari dina pangsolatan tos aya di masjid dina eta abrengan teh sauban ngiring ka eta rombongan nyaeta anu raraina sapertos panon poe nu sanesna tos lebet begitu terakhir sauban alamat ka surga dijegal ku malaikat Malik ku malaikat Jabaniyah dilemparkeun kana jahanam. Maka begitu dina jahanam digerewekan sauban teh salah naon ya Rob lepat naon Gusti abdi beuteut cios ngiring rombongan sapertos sarangenge sapertos panon poe lebet ka surga bet dilemparkeun teu cios ka sabet ka surga. Maka saur malaikat Malik bongana waktu di alam dunia kecintaan ka Allah kecintaan ka Rasulullah ajan berkumandang teu ajan dihalangkeun tos aya turun-turun nepikeun ka anjeun kasarean geus komat oge ngadoh nyoog budak. Maka wargi-wargi saudara maka dina impenan sauban teh ya Rob lamun teh mah kahalangan kecintaan abdi ka Allah jeung ka Rasulna gara-gara ku gaduh bojo jeung gaduh urang kali canak deui Gusti bojo jeung urang kali abdi. Maka wargi sadaya dina impenan eta kabugahkeun sauban kabugahkeun aya tetangga abdi eta unggal poe datang ka imah Pak Ustad tukang baso urang Jawa aya naon Mas saputing ngimpi beunghar naon Mas impi aya nu mere duit dolar oh bagja tuh Mas ngan goblokna teh gelona teh keur dihitung digeuingkeun ku pamajikan leungit kabeh duitna atukeun bae da ngimpi atuh Mas sukna datang deui teh si Mas teh Pak Ustad ngimpi beunghar deui agane Mas geuingkeun deui henteu da sieun digeuingkeun ku pamajikan abdi teh buru-buru dibelikeun kana mobil buru-buru dibelikeun kana komplek buru-buru dibelikeun kana pabrik konveksi terus kumaha Mas eta goblok keur mandor abdi ngamandoran anu keur ngararakut keur dikonveksi digeuingkeun ku pamajikan leungit deui pakeun bae atuh salah si Mas eta
Eta duitnya teh dikeun heula ka pamajikan, jadi mau dibeuikeun. Isukna datang duitnya si Jawa teh. Oh Ustaz, Pak Ustaz gandeng Mas ngomongkeun beunghar we mana bari terus. Lain ieu malah ngomongkeun beunghar, lain ngomongkeun Mas $1 Mimpi naon deui? Mimpi modal dicoba kecendol gitu. Nya mimpi modal mah terus cecewok ke Jawa. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Tak tahu bangke gugah dina impenan teh gara-gara anu di luar bumi na sing gororowo wailah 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 bahasa orang mah cilaka cilaka cilaka. Tahun tahun 85 abdi di Jamaica kan eta waktu kapal capung nembrak loteng langsung kahuluan teh imah eta merenang begitu kahuluan jelema sing gara rewek anu poho mana sarena teh di baju teh di calana di sarung meh hukul lompatan di berak tong bisa ka mau belut eta di luar imah wailah wailah sauban pada rapi hargana ari teh begitu keluar teh naon uceun naon ibi naon ieu ciroh ya sabeureuan ka tetangga jeung ka barayana sing kalangkung baraya sauban teh sauban sing sabar sing tumarima sing narimakeun kana papasten naon uceun ieu teh kajadian naon sauban waktu maneh sare jeung budak pamajikan maneh teh moekeun baju kaloteng budak maneh teh nyaring di bawah ku indungna anak jeung pamajikan maneh teh labuh ti loteng bejan sirahna kana batu maraeh duanana mana ayeuna bugangna mana ayeuna bangkena sing sabar bae mana ayeuna nyampak teh geus barulah sirahna kana batu anak bojona maka dirangkul ku sauban lain dicencerikan kan lain dicencerikan anak bojona teh tapi bahasa teh alhamdulillahillazi adhaba anni mahabbatar rasul mahabbatul ilallah wa rasul segala puji kagungan Allah anu parantos ngilangkeun anu matak ngahalangan kacintaan abdi ka Allah jeung ka rasulna banggaan dina syukuran ka Allah kan jadilah gambaran ka urang sadayana mun teh mah ngahalangan anak bojo urang karena ketaatan ke Allah maka eta teh sapertos kitu anu dipika cinta ku Allah mah dicanak anak bojona sapertos wargi-wargi urang di Cianjur ayeuna anu kahilangan kulawargana seueur anu nepikeun ka stres jalmi-jalmi bumina hancur bahkan teu sakedik bencana teh sapertos kitu maka wargi sadaya kanggo solusi akhir zaman gambaran teh sapertos Nabi Nuh alaihi wassalam sinarang umatna anu ngiring kana parahu anjeunna nu jumlahna aya 83 jalmi nu ngiring kana parahu Nabi Nuh alaihi wassalam maka tatkala Nabi Nuh alaihi wassalam ngalebetkeun jalmi-jalmi anu seueur 83 sareng sato sapasang anjeunna berlayar dina bahtera nu alam dunya kakeung ku cai kusabab 40 dinten 40 wengi labina cai turun di langit sagede-gede irung kuda di handap baburial cai sapertos dina hawu oge nu pantesna paragiseun keluar cai akun sehingga dina jarak 40 dinten 40 wengi dunya teh kakerem anjeunna tinggal ka murang kalihna jeung ka bojona wailah nyaeta naraek kana luhur gunung maka saur Nabi Nuh alaihi wassalam ngageroan ka kulawargana ya ayyuhal walad ya ayyuhal ahli irkabna ma'ana hei anak king ya ayyuhal walad anak king hei ya ayyuhal ahli wailah ka bojona irkabna ma'ana naik anjeun kana parahu tapi kusabab kasombonganana kusabab dina taatan ka caroge anu Rasul teh teu aya kataatan maka cilaka anak bojona oge akhir zaman teh sapertos kitu kan bahwa dikuningakeun ayeuna teh sanes banjir cai tapi nu paling ageng mah banjir maksiat di mana-mana teh ayeuna nyamper-nyamperkeun maksiat teh bade jinah tos di online-keun judi dina pandangan urang parantos sagala rupi kamaksiatan teh digampilkeun naon margina kusabab alam dunya pada sakedap deui dikiamatkeun maka
sagalana ya alam dunya teh digampilkeun pisurgaeun gampil pinarakeun oge teu hararese. Sapertos ieu teh kan gambaran nama pameran. Mun pameran ame dibuka itu teh sagala dimahalkeun. Tapi lamun pameran paratos paderengsek eta teh tos dimurah mareh digebiarkeun diobral. Ieu alam dunya teh keur diobral, dimurah mareh sakedap deui bakal dikiamatkeun, Imam Mahdi sakedap deui bakal dilantik, Dajjal bakal dibijilkeun. Maka urang sadayana sing iatna nyaeta gambaran sapertos Nabi Nuh alaihi wasallam bahtera parahu kiwari mah parahu teh nyaeta masjid bagi sadaya. Jantan ya ayuhal walad ya ayu ahli irkabna ma'ana anaking bojo yuk urang ka masjid salamatkeun anak bojo urang supados janten ahli masjid bojo urang ahli pangaosan jeung ibu-ibu sanesna murang kali urang oge getol ngaos getol berjamaahna salamatkeun eta tanggung jawab bapak-bapak sadaya ibu-ibu sadaya bahwa anu sebetku angkusakum wa ahlikum naro dina zaman kiwari ngajak ulah warga ka masjid taekeun ka masjid banjir maksiat tos di mana-mana nya eta dina zaman kiwari teh parantos digampilkeun satekah pola aja jilaknatullah alaih sinaran bala tentarana para iblis para seton nyata ngerahkeun kamampuhanana supaya saloma-lomana jadi penghuni neraka. Maka usaha para nabi para rasul aya kajabi para aulia nyaeta ngajak-ngajak ka masjid salametkeun kula warga urang minimalna nu kahontal ku urangna supados janten ahli masjid ahli salat berjamaah sateur acan urang sadayana kabawakeun ku arus zaman anu sapertos ayeuna. Ayeuna teh dina politik tos ancur-ancuran, dina ekonomi parantos ancur-ancuran, dina sagala bage urang sadaya di negara Indonesia teh parantos ngeuring lagi sadaya. Maka solusi teh aya kajabi, ajak kula warga urang ka masjid, baraya tetangga supaya ngamamurkeun masjid, nyaeta aya amal masjid. Aya taklimna, aya zikir ibadahnya, aya khidmatna pelayanan ka umatna, oke ngajak-ngajak supaya kalebat masjid. Maka solusi sapertos ieu teh bakal jadeun tameng nyaeta dina berbagai macam bahaya akhir zaman. Akhir zaman teh bahayana pertama adalah setan, musuh utama diuniakeun dina Al-Qur'an bahwa inna syaiton kana aduwwu mubin. Satnyana setan teh musuh anu nyata. Solusina pikeun urang salamet tina godaan setan anu selalu berbisak-bisik di dalam dada ngajak-ngajak bisu kagorengan maksiat. Maka teu aya kajabi urang sadayana solusina iwati ku dakwah. Ngajak dakwah teh ngajak sanes nyaeta ngajar mah tabligh sapertos ieu tabligh abdi nyampikeun agama di tabligh harus berbagai kitab nyaeta nu dibaca keterangan-keterangan lamun ngajak mah ka anak bojo ka tetangga ka baraya panu hayu panu hiap yeuh ka sasarangan tah kitu ngajak tah pikeun nyelehkeun godaan setan teh iwati ku ngajak ku dakwah. Semakin suhur ajakan orang, semakin sering orang ngajak, maka semakin lemah setan ngagoda urang. Bakal tidak berdaya. Lantaran setan teh ibadah mah moal eleh, ku zikir mah moal kawon, iwati ku dakwah setan kawonna. Diundingakeun dakwah nu paling sampurna teh adzan berkumandang. Ngan adzan mah fardu kifayah, cukup sakurang di eta lembur. Di ieu masjid teh kedah kabehanana adan itu lain perlombaan adannya mah. Da ada mah cukup besa kurang cara imam. Teu kedah kabehanana, janten ada mah fardu kifayah hukumna. Tapi ngajak-ngajak hayu fardu ain hukumna. Supados urang langkung dia, supados urang teu kagoda ku setan, teu aya kajabi kudu ngajak. Minimal ka anak bojo, minimal ka baraya, minimal ka tetangga, supados ngelehkeun setan tidak berdaya tatkala ku dakwah ku ngajak. Nomor kedua nyaeta musuh umat akhir zaman teu aya kajabi nyaeta glamorna dunia, gemerlapna kehebatan jalan tol, kereta cepat, segala macam fasilitas duniaan digampangkeun sarana-sarana maksiat. Glamorna dunia bakal kawon moal aya kecintaan terpaut nepikeun ka beunghar teh jiga nu bakal, mau teh jiga nu moal.
tah supados urang ulah kabita kecintaan dunia ulah asup kana hate solusina teu aya kajabi iwati ku ta'lim wa ta'lum. Belajar mengajarkan ilmu maca Quran, belajar tentang ibadah nyaeta tingawitan istinja, wudu, sinaran, salat. Tah ku taklim wargi sadaya. Seringna duduk di majelis taklim, seringna ngawurukan ka kulawarga urang teu babagan agama, kecintaan terhadap dunia semakin terkikis di dalam hati. Musuhnya anu paling ngawonkeun umat akhir zaman teh aya kajabi digampilkeun dunia kabita ku glamorna dunia. Maka pikeun solusina umat akhir zaman ulah cinta kana dunia teu aya kajabi nyaeta ku taklim wa ta'lum. Sedangkan cinta dunia diundingakeun ku Rasul, hubbud dunya ru'usus sayyi'ah. Cinta kana dunia teh nyaeta janten pokona kejahatan. Supados urang tidak terjerumus karena kejahatan, usah cinta karena dunia, sering-sering urang taklim wa ta'lum. Mengajarkan agama, oge belajar agama. Sapertos pangaosan kieu teh kecintaan dunia terkikis. Diwauhkeun kampung akhirat, diwauhkeun kebesaran Allah, oge penting sunah Nabi. Wargi sadaya nomor 3 nyaeta musuh umat akhir zaman teu aya kajabi nyaeta musuh umat akhir zaman nomor 3 nyaeta amarah. Ku babari kesulut emosi. Digambarkeun akhir zaman mah sapertos kalakai garing. Babari dikumpulkeun hese di talian, gandeng kekeresekan, babari dibeuleuh. Itulah umat akhir zaman. Babari proyek demo teh babari ayeuna. Babari dikumpulkeun, hese di talian, gandeng kekeresekan, babari dibeuleuh. Itulah amarah umat akhir zaman, babari kasunut, babari kejahatan, berantem di mana-mana tawuran, maka di DPR MPR oge parantos terjadi. Ayeuna teh solusina supados ulah sampai ke amarah naik kaya kajabi ku zikir ibadah. Semakin banyak memperbanyak zikir ibadah, memperbanyak tilawah Quran, memperbanyaknya eta zikir, memperbanyak sholawat, tasbihat, sholat sunat dipedabal, maka amarah urang bakal turun. Di mana-mana amarah turun, nggunakeunana moal anu mata jahat. Hubbu billah, hubbu billah. Jalmi anu takwa teh wal kaziminal ghaidho. Nyumputkeun amarah dipernahkeunana dina hakna. Nyaeta tatkala ngabela agama. Lamun bapak-bapak dihina, Rasul nyontohan teu ngalawan. Lamun agama dicela, kakara hudang. Bolotkeun soca. Agama dihina. Mun diri urang dihina mah si penek, si beke keun maedannya. Aya manfaatna. Usum ngalaknok di kolong panggeulana beke penekna. Si jangkung si halonghong keun bedanya. Usum ngalap jamu panggeulana. Ulah hamak danya. Tapi lamun dihina agama, kalakah we disorban, kalakah we jangotan, kakara hudang soca urang. Ulah mamawa kana jangot da tetuah teu dosa, mamawa kana sorban, tetuah teu dosa sorban mah. Dan aya amak ka urang mah ulah nyawa mamawa kana sorban kana jangot kakara buka mata. Eta teh hukum pilah, hukum pilah. Tapi lamun urang ulah kapancing dihina dirina. Rasul dihina diri mah teu ngalawan ka pasabaya. Lamun dihina agama, Rasul buka mata. Lamun urang teu wani paksakeun dihina agama mah sakit. Abi kapungkur diajar jurus kan di Mahmud Cigondewa di papagahan ku guru teh kitu. Lain keur mela diri mah wani lawan teu wani lumpat salamet. Omat niatan mela agama. Mela agama mah wani lawan teu wani paksakeun pae sahid. Gitu mela agama. Ulah mela diri mah wani lawan teu wani lumpat salamet. Mela agama gitu tah. Diajar jurus teh. Tawani warga sadaya akhir zaman teh amarah itu kawon ku zikir ibadah. Terakhir musuh umat akhir zaman teu aya kajabi nyaeta kesombongan, keangkuhan, ria, takabur. Maka takabur, ujub, ria, jeung keangkuhan, kesombongan kawonna teh iwal di ku khidmat. Ku khidmat pelayan ka umat. Minimalna lamun urang kaluar masjid rapikeun senal batur teh. Lamun aya jami nyaeta pasihan ku urang sadayana nyaeta tuangeun teh teh berkhidmat pelayanan ka umat. Khidmat teh urang semakin banyak berkhidmat kepada orang
maka semakin tinggi derajatnya orang di surga. Lamun orang selalu dihikmat ke orang lain, maka orang bakal hina di alam akhirat oke. Orang kena berkhidmat ke jalmi-jalmi, lamun ayeuna urang ngarajakeun batur, urang anu bakal luhur derajat janten derajat di akhirat. Lamun urang sapuntah eta wae ka batur, maka urang anu bakal dihinakeun jaga di akhirat. Semakin banyak berkhidmat, semakin banyak derajat urang tinggi nangke di akhirat. Oke, terkikis kesombongan, keangkuhan dina diri. Berkhidmat amalan Masjid Nabawi anu manang disebarkeun ka seluruh alam, anu solusi umat akhir zaman nyaeta seton glamorna dunya, amarah sinaran kesombongan nyaeta teu aya kajabi iwati Masjid Amalan Nabawi, dakwah ilallah, taklim taklum, zikir ibadah, sinaran khidmat mengrupikeun solusi umat akhir zaman, semakin mengajak-ngajak jalmi ka masjid, salamatna daerah eta patempatan an diharapkeun ku Allah sinar rasulna daya kajabi walau ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Terkebukaan rezeki di langit jeung di bumi, kabarokahan dilungsurkeun nyaeta takwa iman teh di masjid dibentukna teu aya kajabi ku opat amal tadi teh dakwah ilallah, zikir ibadah, taklim taklum, sinaran khidmat. Pamugia urang sadayana dipabeureun rezeki tiasa ngamalkeun, oge tiasa urang sadayana ngawujudkeun di bumi masing-masing opat amalan ieu teh sami di bumi oge aya kegiatan ngajak-ngajak, kegiatan urukan agama taklim di bumi, sinaran zikir ibadah tepan sunat, sinaran zikir baca Quran, oge khidmat pelayanan ka bojo, sinaran ka urang kali pelayanan sami-sami aya musyawarah kebaikan-kebaikan di bumi masing-masing. Maka solusi umat akhir zaman dina fitnah-fitnah dajjal anu parantos temong daya kajabi opat amalan me dakwah ilallah, taklim taklum, zikir ibadah, sinaran khidmat ieu teh mangrupikeun amalan giat anu kang sadaya alam dunya tiap masjid aya tiap bumi aya. Bi barakah umul Quran suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahana ilmuka kafina bis-su'al, ikfina bihaqqil fatihati su'al, wa karamuka kafina anil maqal, akrimna bihaqqil fatihati maqala, wa hasilna fi dhamirina, wa hasilna fi dhamirina, wa hasilna fi dhamirina bihaqqi asma'ikal husna wa bihaqqi Qur'anil karim wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim wa bihaqqi suratil Fatihah wa bijahil nabil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil karamati sultanil awliya ismul azam kutuban rabbani wa wasis madani tuan sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra asal rajiz balil muradana wa hasil maqasidana wa qadi anna tuyunana wa yasir umurana min umuri dunya wal akhiratina rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim innaka antat tawwabur rahim wa antal musta'an ilaikal balag la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Istajib doana ya Allah bi barakahul Quran suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hayang beureum hayang kate bade ulun betas capek. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsiran kepada Pak Ustaz yang telah mengajari mengenai akhir zaman. Mudah-mudahan kita bermanfaat bagi kita.
Untuk itu beri kesempatan kepada Bapak barangkali ada yang masih penasaran untuk bertanya. Biasa langganan saya makanan mau bertanya atau libur? Kali samping saya timur, silakan siapa yang maya? Ada, silakan benar silakan. Yang singkat mana karena terbatas waktu. Ustaz, kalau zaman Rasulullah dulu, zaman apa itu? Zaman nubuwah. Ya. Itu lingkungannya jadilah Arab. Tapi kalau sekarang disebutnya zaman jahiliyah, jahiliyahnya sudah mendunia kan gitu. Ustaz itu tahu. Saya pernah lihat di YouTube itu di satu negara bahwa yang menjadi imam sholat itu adalah perempuan. Nah, itu ya, perempuan dan tidak pakai pakaian syar'i, pakaiannya biasa aja, kulit, segala macam itu. Enggak ini, makmumnya laki-laki. Yang menjadi pertanyaan saya, mereka itu sudah berkonsep untuk apa namanya? Memalingkan orang Islam sudah mendunia. Sayangnya counter daripada konsep-konsep itu tidak ada di orang Islam, sehingga disantap oleh kita orang tua kepentingan tahu itu bahwa salah. Tapi kalau anak muda, anak saya, cucu saya yang baca, oh ini yang bisa begini, tidak tertutup kemungkinan itu akan terjadi di Indonesia seperti ini. Nah ini menyikapinya seperti apa nih Pak Ustaz? Silakan Ustaz jawab langsung. Jahiliyahnya. Iya, terima kasih Pak. Jadi zaman sekarang itu semacam tahun-tahun kemarin masa-masa COVID, sab di jalan-jalan jarak-jarak gitu ya Pak, terus pakai masker, pakai segala macam Pak, ketertiban prokesnya banyak. Itu kalau dibiarkan, kita tidak dikembalikan kepada sunnah Nabi, sabnya dirapatkan, lalu nu pokok nama saya di masker tapi di sorban Pak. Namun di sorban di masker bukan dia. Di sorban. Sorban Pak lalu tanggung di masker. Jadi nanti orang Rasul tadi sorban ke masjid teh. Khudu cinataku minda kuli masjid. Khudu cinataku minda kuli masjid teh. Nyata di antawisna aksesoris Nabi seperti dia diambil kegilingan ke masjid. Nah ini solusi nanti dibangkitkan karena sunnah. Jantan amun imamna perempuan, makmumna perempuan, makmumna wandu, makmumna perempuan, imamna laki-laki, makmumna perempuan itu kengeng, itu sunnah seperti itu. Jangan dibiarkan ku akhir zaman seperti anu kalandakan di budak itu seperti di media eta mah berita eta itu anu seperti mustahil terjadi di daerah kurang. Tapi anu cakep pisan mah aya prokes anu menyalahi karena sunnah Nabi nya dilawan ku sunnah seperti itu Pak. Cuci tangan itu sunnah Nabi bagus. Adapun anu dianjurkeun ku Nabi teh sorban. Sorbannya apa ya? Turun. Barangkali tidak puas. Silakan untuk penanya satu orang lagi beri kesempatan. Kalau yang tanya untuk seperti ada. Tidak ada yang menanya. Ibu-ibu barangkali ibu-ibu masih ada yang mau nanya. Tidak ada dan tetap aja kan sudah ayo doa mudah sekalian ya. Kami tutup aja dengan kibar majelis subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.